Narorang ti kelompok 4 bade nga-explore Museum Geologi satu acana nepangkeun Abdi Lamis, Abi Naswa, Abdi Alfiana, Abi Rasya. Halo guys, jadi Abi bade ngajelaskeun tentang jenis-jenis bebatuan di Indonesia. Anu pang unikna di dieu aya itu aya batu gamping nyaeta fosil dari kerang-kerang zaman purba. Di dieu oge aya granit ditemukan di Sanggau, Kalimantan Barat. Nu kadua nyaeta aya tambang batu bara tertua di Indonesia. Aya dua, nu pertama Pangaron di Kalimantan Selatan, nu kadua Ombilin ti Sumatera Barat. di dia Abi bade ngenalkeun batu pada zaman baheula. Aya batu altar, lumpang batu, Kalamata 1, Lingga dan Yoni, Batu Giling, Jombong, dan Bata Candi. batu nu populer di orang Indonesia. Nu pertama intan atau diamond, merah delima atau ruby, safir, safira, zamrud, emerald, kucubung, amethyst, aki, dan giok. Di dia Abi bade ngajelaskeun aya fosil gajah di Museum Geologi. Aya 3 nyaeta Sinomastodon, Stegodon, dan Elepas. Abdi bade ngajelaskeun Sinomastodon nu pertama ya klasifikasi ilmiah Kerajaan Animalia, divisi Chordata, kelas Mamalia, memesan Proboscidea, keluarga Gomphothoriidae, margana Sinomastodon tobienet. Nu kadua nyaeta Stegodon, kingdom Animalia, filum Chordata, kelas Mammalia, ordo Proboscidea, family Stegodontidae, genus Stegodon Volciner.